Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kilamu si remaju dina rajang ka Sirawing. Kayaan Sirawing anu teu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badana lantaran dikonci ku kakuatan ilmu na kilamusir. Harita ngajadikeun Sirawing tata gerakna jadi milu kababakeun ku anu jadi lawan. Gerakanana sarua jadi nyalse. Tapi kiduna teh dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan anu kudu mampu ngimbangan kakuatan tanaga lapisan anu jadi lawan. Lantaran teu bisa ngagunakeun ilmu pancering bayu mangrupa ilmu pangenteng badan anu geus tepi kana puncakna. Harita pikeun ngimbangan kakuatan anu jadi lawan, Sirawing ngagunakeun ilmu pancering bumi. Sapasang sukuna lir upama anu maseuk kana lemah. Sapasang dampal sukuna rapat pageuh kana taneuh. Barang datang panarajang anu jadi lawan. Saperti tadi deui bae Sirawing ngapendung panarajang lawan ku sapasang leungeunna. Bantrok dibae sapasang leungeun masing-masing anu pada dieusi ku kakuatan tanaga lapisan. Nimulkeun sora anu pating gereduk matak linu anu ngadenge. Heuk geduk deus. Hiuk deak deus. Galideug. Kila musir ngadalideug mundur ka tukang kadorong ku kakuatan bantrokan. Sedengkeun Sirawing anu ngagunakeun ilmu pancering bumi tetep mancuh dina tangtunganana. Kegeser seutik-eutik acan sapasang sukuna. Kilamusir gancang mancuh kentang tungana wae karung merhatikeun kaayaan anu jadi lawan tos nyarita. Tesangki hebat oge maneh Sirawing. Tiasa kitu babango. Tesangki geuning sia teh. Henteu kintena sae eta jurus teh. Tengah geser eta sampean. Tesang kigini yang siate babengo. Hayam jadi hayong terang emu naon siate. Anu digian makin ku babengok teh. Aduh. Asa ngebodor ya mak. Aduh ampun. Nyata kudu hayangnya. Emu naon atuh ki ah. Apana nukul dipikirkan ku kila musir mah. Kumaha carana supaya bisa ngerubuhkeun kuring? Apalan eta nu penting mah ki? Unya kira musir hayang disebut leuwih punyul. Ulah jajablok kitu salira rawi. Ieu tarung teu acan lekasan goblok. Aing masih keneh tiasa mancu. Eleuh ku babangok sia. Ya aing masih keneh bisa nangtung cep rawi. Semuanya tuh mangga-mangga. Nu maca kancang kuring rubuhkeun ge. Apanan mun teu bisa ngarubuhkeun kuring mah rek kumaha bisa disebutkeun unggul atuh ki ah. Sorah pindut deui ki. Mangga babango, urang lajengkeun ieu tarung. Nu mawi salira kedah tatan-tatan. Dina jurus oge entong kababakeun nyase. Sia teh cigan utuh nyatu. Sumuhun mangga manawi sok ah. Tadah yeuh Rawing. Serangan tikula. Ya Rawing kedah ditampi. Hi, aduh nak, ieu teh kumaha geulo teh kumaha? Geus teng merhatikeun batur ieu mah urusan kuring. Manawi tahan katampi kusalira babengok sateh Rawing. Suhun mangga tuh ah.
Kojong kila musir ngagajeng dinyase maju dina rajang kasih rawing ngagunakeun kekuatan tenaga lapisanana tilu parapat bagian daya panarajangna leuwih kuat batan tadi. Si rawing anu kukuh pancuh dina tangtunganana harita bangun anu ngahaja merelongkrang kanu jadi lawan pikeun ngasupkeun panarajangna kana dada manehna. Waktu panarajang kila musir datang, si rawingan saukura nakis leungeun kencak lawan ku leungeun katuhuna. Sedengkeun dadana ngahaja henteu dijaga. Ningali kana eta kasempetan kila musir geus henteu micen di waktu, leungeun katuhuna harita ngakempur dadana si rawing. Hiuk cebrot tias. Dada si rawing nengal pisan kabeulangan ku panarajang lawan. Tapi ukur geses sababa detik leungeun kencak si rawing ngasupkeun panarajang balesan ngagunakeun kakuatan elmu pancaring bayu anu ngandung hawa tiis. Kila musir ngagerok kaget nahan kanyeri. Dadana kabeunangan ku panarajang balesan ti si rawing. Dina ngagerok nahan kanyeri ge anger we nyase deui. Hiuk ceblot des. Aduh, nyeri, rawing. Tekengeng kitu siah teh koplok. Meni, ngebongohan siah teh babango. Tangkurak siah, jangkar kehen. Hiya! Bangkiung, kila musir ngabangkiung mundur ka tukang. Sedengkeun si rawing masih kena tetep pancuh dina tangtunganana. Para rajang lawan anu geus ngagempur dadana henteu ngajadikeun si rawing ngageser dampal sukuna. Elmu pancaring bumi memang hebat anu tangtu we kakayan jadi namahan kana kakagetna kila musir dina waktu harita. Kila musir gancang mancuhkeun di kuda-kudana. Neuteup seukeut ka si rawing anu harita bangun anu nyengserikeun. Apanen panarajang anu kena sasaran masih kena can bisa ngarubukeun kuring gedingan kira musir. Alah. Aduh ampun. Apanen kuring geus jadi tengar ti kunaon bisa kieu teh nya? Kira musir beki tambah panasaran ngan manehna jadi beki kabuka mata na jadi tambah ngarti kana kemampuan anu jadi lawan. Tahapan ajen pangarti ilmu silat tasirawing nyata geus tepi kana tataran ilmu silat anu pinunjul. Dina kayan masih ngerasakeun kanyeri dina dadana. Anu katembus ku kakuatan hawa tiis, harita kila musir terus nyarita ka sirawing. Tekengeng nyarios kitu sia teh bebengok. Setan kurang ajar jangkar kehed. Cekenging mun kitu mah paneh teh tos moal dipasian di ampun ku aing sia koplok. Kapaksa aing bade ngagunakeun jurus anu pamungkas. Sagedap deui maneh bakal rubuh sia bebengok rawing. Aram jadah. Alah. Teras mah panas ka aing sia teh setan. Dada aing nyeri rawing. Dada aing nyeri. Nyarasin aja deh. Alah. Ari dada nyeri keneh mah. Atuh ulah maksakeun ngagunakeun jurus pamungkas sagarupa atuh ki ah. Apadan ke bisa terus ngabayakeun ka diri sorangan atuh ki. Kira musir. Badan teh ki. Tos nyerios kitu deui sate babango. Nyaan maneh kedah di podaran ku aing pami kitu mah sia. Awas sia jurus pamungkas bari digunakeun ku hamba anu tangtosna oge nu dipihareup babangok sia tiasa rubuh sarawi. Anak saha sia teh ke kerasa lama geus eueuh aing. Daun maksudna ari gila musir ah. Nya kuring mah anak bapana. Ieu eceun teh
jeung anak indungna. Jadi dia cekalin perojol tina belah batu, ki. Indung nu ngandung, bapak nu ngayuga. Hari aki. Kedah nyeros kitu patut sate koplo. Rupina masih teh henteu tiasa disabaran deui. Maneh teh kedah modar kuleungeun aing. Rawi. Mun mangga, mangga. Jadi mun geus kitu mah atuh ki lah. Apalan kudu puguh yeun masih kene arek diteruskeun. Acawa dicukupan sampai di sini dulu ini tarung teh. Apalan ari keur kuring mah kari kumaha karep jeung hayang ti lamusir we. Rek terus. Oke, okay. Atuh cukupan sampai di sini juga oke okay, ki. Kila musir terus cengkat nangtung. Barinya pengandadana sumengirahan kanyeri. Harita kila musir terus nyarita ditujukeun ka Sirhawing. Geningan tambih karaosku. Ku diri aing. Nyerina kabina-bina sate Rawing. Kawaisain kakolot sate nite ngagaduhan idego. Nya aritos kiam aing. Paling keras mantok sakoplok. Aduh dada aing engap jeung ieu bujur rarempodan. Duh. Nah, saya teh salira teh teuih ngakaya aing teh. Padahal kirangan we sakedik atuh panonyok teh supados teh seueul teuing kana angen. Nyeri, nyeri rawi, nyeri. Tos dugikeun ka dieu heula wae ieu tarung teh ulah diteruskeun ku Babang Oksia satera wing koplok haing ngaroskeun nyeri dada. Na dada anu nyeri atuh ieu si bungsu anak yatim oge ngiring ka jejak ku Babang Oksia karaosna seueul jeung sol. Duh, anu ngajeningan sagede salak teh geuningan aduh kabeunangan ku Babang Oksia Rawing. Nya, wayana we nyeri maki ah. Nah, ri aki, abdi basa heuleuy ki, tong ngomong kitu sia mah pang aing mah kieu. Aing mah teu bisa buru-buru kawas batur. Nah, ari sia Rawing teu euih-euih teu boga rasa jeung rumasa. Pan aing teh geus kolot nya ge ngajak ijen jajaten kirangan atuh sakedik mah sia teh koplok. Nya tos ah. Apan eta mah bungan aki sorangan ki. Anu hayang ijen jajaten ari kuring mah kada nyumponan kana hayang ti lamusir. Ari sugan teh moal waka ini trek kajol imah heula ari aya ki teh. Masih karaos nyeri dada aing sia koplok. Aduh. Ari salira nyeros teh ka mana karep sia Rawing. Kanggo naon aing asup heula ka jero gogobrog koplok. Rupa-rupa maneh mah. Aduh. Nyeri keneh Rawing dada, dada nyeri Rawing. Ya si bungsu nyengso, anak yatim nah sia teh. Anu mana yatim teh? Iya, nungguna genol. Oh, kantong semir. Nyawayahna we. Tuh bisnis siatnya bercantan madeleun. Kita merungkut gitu, anjir. Alah. Tidak teing, bungsu. Ngiring kajajak ke Babang Oksir Rawing. Alah, ampun awe kasih bungsu watos jen. Ya, gitu apa dan ari nyerimanya kudu diubaran, kia. Wayahna we menang dua poe mun masih kene karasa nyeri teh kila musir wayahna eta mah heula kumaha atuh apanan hayang sorangan hayang bukti mun kuring teh mampu ngukulan ajeng pangarti kila musir jadinya berwayahna we kinya aduh nyate sawios atuh sia teh kurang ajar aing memang anu lepat. Udah siap gitu ngomong tita tadi kak si maing teh du. Ayo nama rupina badi teras mantok we. Mohon badi amitan we. Tipe yunan Babang Oksia. Ah, mangga kesedayana. 10 jeng 15 di jumlah jadi salah we.
Teboga suluh, teboga bias pada pamitan we abdi teh. Suhun mangasuh. Alah. Kila musir harja terus ini tempang na jumarik jeung. Geus henteu wakliek deui. Kiwarsa jeung Bah Eon harita datang nyamperkeun sagesa deukeut Kiwarsa anu harita panghelana nyarita ditujukeun ka Sirawing. Alah. Hate kula jadi ngemplong ye jang Rawi. Satadina mah aya rasa salampang inggih jang Rawing rubuh eleh jajatin ku Kila Musir. Mun jago kolot anu kamampuan ilmu silat memang hebat jang. Sanajan gerakanana anak bangun anu nyase tapi panarajangna nyidem kekuatan anu ngabahayakeun pikeun anu jadi lawan jang. Gan eta we Abah Majang Rawing. Hayang seuri teh ku ngomongna Kila Musir. Anu saperti kitu padahal mah geus we tong jadi jago sakeuna ngomong kawas kitu mah nya. Asa kakara ayeuna Abah mah bagihan jago kolta was kitu. Ari paroman galak jeung garang. Ari nyeritana meuli ngakebelai. Kadang-kadang lemas, kadang-kadang kasar ta. Nyata kitu bae ah. Kakara abdi geus umur hirup. Aduh. Apana masing-masing jaman teh memang rupa-rupa bah. Nya da awing geus sarua kakarek ayeuna panggih jeung jago kolot tawas Kila Musir mah. Ya anggap we kamangarawak. Tapi apanan kitu? Ya, kitu-kitu oge. Ilmu silatnya mah lain dalawara. Awing tadi ge teu bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badan bah tadi teh. Baru kanan eta teh. Saking ku hebat-hebatna teh ilmu Kila Musir. Kuasa. Alah. Jadi ngayakeun riungan jeung paranoman teh teh ayeuna teh. Si Rawing ge terus nyalenggorkeun obrolanana. Teu hayang kapapanjangan ngabahas masalah Kila Musir sigana teh. Nya pugu we kudu jadi atuh Jang Rawing. Geus bisa dibayangkeun kudu dikula ge para nonoman anu hayang bisa karena jurus teh bakal ngarasa suka jeung bunga hatena jang. Ku kira-kira bisa sabari lah Jang Rawing aya di lembur teh jang. Nya ari awing mah ningali kana kaayaan we ki. Apalagi dari kudu lila-lila aya di dieu mah awing geus boga karep jeung pamaksudan. Heuh pamaksudan anu sejen. Anu sarua pentingna ki. Nya eta mah kumaha Jang Rawing we. Kula mercayakeun sapinuhna kumaha carana ngalatih jurus kanonoman warga Pangeusi Leumbur jang. Oh, sangkan boga kamampuan ngabela diri gitu. Kucara kitu mangka mun dina hiji waktu aya karaman anu datang ngaranjah ka dieu teh. Para nonoman bisa sartawani nyinghareupan tindak laku kajahatan. Kula ayeuna we rek pamitan hayang geura riungan jeung para nonoman teh ieu teh jang. Geus kitu mah kiwarsa pupuh eta lembur terus ini dijajabkeun ku paneuteupna Si Rawing jeung Bah Eon. Bareng jeung lajuna waktu dina poe isukna Si Rawing boga pancen pikeun ngalatih para nonoman anu aya di eta pilemuran. Latihan jurus teh lumangsung dipakarangan imahna kiwarsa pupuh eta lembur anu kabeneran lahana kawilang lega. Laluasa dipake latihan ilmu silat anu di iluan ku belasan urang para nonoman. Sidengkeun di tempat sejen harita Jaka Sinangling karek beres sarapan jeung Aki Wandi rek terus indit nulungan Nyi Eulis Tea. Nini onah anu harita keur cumarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Jadi cek nini mah dipikirkeun deui anu asak sujang. Mun sakirana bakal ngabahayakeun kana kaselamatan jiwa sorangan mah ulah rek maksakeun maneh sujang.
nulungan ngubaran Nyi Elis teh. Nyadar ini teh embung. Mun nepikeun ka si Sujang cilaka mah Sujang. Maneh teh kudu ngomong kitu Nini. Urusan cilaka atawa modar mah kumaha engke we cek aing mah anjir. Anu jelas aing geus janji ka si Ce Ibah jeung si Kang Udan inung bapana si Elis. Nyata bakal datang ubaran Nini. Sabab janji teh hutang anjir. Aing teu bisa ari kudu henteu nyumpunan kana janji aing mah. Bener teh Ki? Ya alir bah linya lawa aki geus teu bisa ngalang-alang jang. Kalau kejadian gitu yang sinang lingi kudu ngaji jang. Wajar mun si Nini ngerasa salam pangun. Sabab demi harap menepikan ka jang sinang ling jadi korban ngajang. Cek aing ge urusan cilaka jeung modal mah kumangke we Ki ah. Terus terang aing jadi penasaran anjir. Pang-pangna dukun kicul anu geus ngagelokeun si Elis ku diwarah ku aing anjir. Gableg pangabisa teh kalaka dipake jail ka sasama si koprok teh tah. Jadi maneh mun tong ngabayangkeun anu lain-lain ini anu kudu dibayangkeun ku maneh mah aing cing salamet. Terus si Elis ge cageur tina gelona. Eta anu penting mah Nini ngarti, ngarti Sujang. Hanya ngarti Nini oge air lebah dinya nama. Nganya cacek Nini oge Sujang. Ulah gagabah dina ngalakukeun tindakanana gitu Sujang. Aduh ulah gagabah. Nya panan cek si Sujang ge eta dukun anu geus ngajailan Nyi Elis teh. Bakal terus jadi marikan ka si Sujang. Sabab sanajan dina jarak anu jauh, manehna bakal nyahuan kana tidak ka si Sujang anu ngubaran Nyi Elis. Meunggeus maneh montong terus mikiran wae aing. Oh, mikiran aing cilaka atawa modar anjir. Hoda mun niat aing kudu modar mah. Waktu dikebrus kana jero jurang anu sakitu jerona, kudu nama aing teh geus modar. Tapi da can waktuna aing modar, bener teh Ki? Ya memang bener eta caritaan teh Jang. Jadi gitu dah Nini geus boga pikiran nu lain-lain ah. Doakeun we aki jeung Jaka Sinangling sing pada salamet bisa marulang deui ka dieu. Kumaha urang yang aina wae atuh Jang? Nyaho atuh mantuk ayeuna wae kina lekin hadeuy Ki. Apa cek mah oge talembuna si Ce Ibah teh memang jauh. Meungeus maneh lah mantong mikiran wae gorengeunaan kaayaan aing Nini. Aing jeung si Aki rek mantuk ayeuna wae kini ah. Geus kitu mah harita Jaka Sinangling jeung Aki Wandi terus arindi dijajabkeun ku paneuteupna Nini Ona anu nangtung di lebah Lawang Panto. Henteu kacatur di jalana harita Jaka Sinangling jeung Aki Wandi tepi ka tempat anu dituju. Kadatangan Jaka Sinangling jeung Aki Wandi pada ngabagakeun ku Ce Ibah jeung Kang Udan anu geus rila narungguan kadatanganna. Ningali kana kaayaan imah di jero imah nama Ce Ibah jeung Kang Udan teh beunang disebutkeun jalma aya lain jalma susah. Ngariung opatan di tepat harita Ce Ibah anu keur cumarita. Eceuk kitu deui Kang Udan ngarasa bungah jeung bagja anu rek dikieuna ieu teh. Sabab Jaka Sinangling aya datang nyupunan kana janjina. Barosa tadi nama eceuk jeung anu jadi salaki teh. Rada kaketegan oge hate teh ingis Jaka Sinangling teu jadi datang. Bener kitu Jang Sinangling. Hanya ada harapan akang jeng Ce Ibah teh. Ngan kali tinggal ka Jaka Sinangling ya teh. Sabab geus dicobaan ku sababara urang tabib. Kitu deh jalma anu bisa. Anu ngahaja sina datang ka dia. Tapi weleh taya numpah nuntun. Taya anu mampu ngubaran.
Cek aing ge apan si dukun gejul anu geus ngagunakeun ilmu naka si Ceulis anak maneh teh memang lain dukun sambarangan anjir. Eta mangkeluk teh memang gableg kakuatan ilmu kagaiban. Ari Ceulis na anak maneh di mana ngajodogna ayeuna ce? Nyeta masih kene aja di jero kamarna. Can kaluar eta anak Ece teh jaga sinangling. Biasana sok berang we hudang sarena teh. Kadang-kadang mun kaluar ti kamarna sok dinangkayaan bubulucun teu make baju terus ngengklak di buruan bari ngawi. Geus era deui we Ece mah ku kabeh tatangga jaga sinangling. maneh teu kudu kaget mun si Ceulis naon teh ngaranna oge jelema gelo atuh anjir. Lain ge anu teu hideung ari teh kitu-kitu acan mah bener teh Ki. Jaka Sinangling ngareret ka Aki Wandi anu direret gancang ngajawab. Ya bener geus lah. Jadi Cik Aki mah Nyai Ibah gitu di Jang Udan. Henje kudu ngarasa arazubahan. Oge henje kudu elan. Sepeda lu jadi anak urang. Seperti gitu ke ayah nana. Udah sakolot. Lalu hayang lu jadi anak. Kata rajang gitu. Dan mudah-mudahan we atuh ku tukang lancarana jaga sinangling dan Ceulis bisa pulih deui panjeg deui ka sadara-dara gitu dah. Ceu Ibah harita nu nyarita deui. Mohon abdi pun lancek ke henteu ari arasubaha mah aki. Mung janten ngabatin we siang wangi. Teu ari ku balas mikiran nu jadi anak gitu. Puguh anak Ece teh benang disebutkan wanoja panggelisna di ilam urama. Lain nabuh maneh Ece mah ngan kitu cek caritaan warga di ilam ur. Minangka bintang nawai anak Ece teh di ilam urama jaka sinangling. Cek aingnya eta si Ceulis anak maneh teh loba anu baroguhun cek. Anu harayangun ngawin. Kaeta anak maneh teh anjir. Tah lalaki anu ditolak cintana ku anak maneh teh jadi terus dendam ka si Ceulis. Terus minta tulung ka duluna si dukun gejul teh atas si koplok si kurang ajar. Maksudnya mah mun henteu beunang dikawin ku manehna, mending sina gelo anak maneh teh. Engke mun geus gelo, sina terus kajubleg. Dikawinkeun jeung risung anjir. Hayang puas we ka si koplok teh. Ngingetkeun kana dosa si anjir teh. Anu mata ku aing ku diwarah lalukeun kitu patut mah. Terus maneh ge ulah sok ngajodoh-jodohkeun si Ceulis ka lalaki anu teu dipikasuka ku manehna, Kang Udan. Tapi nah ada akang mah asa can kungsi ngareremokeun anu jadi anak. Cek perasaan mah kitu tajang sinangling. jeung aing mah montong ngabohong anjir ah. Teu kudu bela diri sagarupa dina uga eugeuna ge aing mah geus bisa nebak. Maneh ku sing ngajodoh-jodohkeun anak maneh teh jeung lalaki anu ngaran si Sengkuy nya, si Sengkuy tah. Sabaraha kali si Sengkuy, si Jang Warya, aing teh kudu dicolak ku maneh teh, susi Tatang Kamrin. Terusna di Sidi Pamudi, pasabaraha hulu tah. Nu ditolak pedah leujeungan dina usaha kalkarek terus kajodohkeun ka si Ceulis ka eta mangkaluk. Geus puguh jelema ceuleumeuh mah ka si Sengkuy, Jang Warya, si Mudi. Tibaralik eta mah aing nya geus can papanggih aing geus apal. Lah, jeung eta Sengkuy pan kableg pamajikan anjir. Kang Udan ngabalieurkeun beungeutna bangun anu era. Kituna teh malah dibarengan ku rasa kakaget sabab jaka sinangling bisa nganyahwankeun kana tindakan anu kungsi dilakukeun ku manehna kana jadi anak. Aki Wandi harita miludi mairan caritaan. Jadi ayeuna kumaha ye teh Jang? Kumaha naon maksud mah teh Ki? Anu bareng nya capek teh.
Nggak maksud aki teh nyeulis anu aya di jero ka mana. Sina kaluar atuh di jero ka mana. Piraku aya aki masih geuning sare. Montong make jeung dihudangkeun sagarupa anjir. Meungeus antepkeun we lah sina kaluar sorangan di jero ka mana. Engke mun ngadekeun sor aing ge bakal terus kaluar ka si Eulis teh ki. Sok we engke. Kumaneh kabeh saksian anjir. Eta si Eulis teh kaluarna ti jero kamarna teh bukna ngahaja dirumbaikeun sina awut-awutan. Bari make baju anu sarwek. Sikap jeung ngomongna jadi galak. Heureut nyingsinan ka aing tah. Anak maneh teh anjir. Da aing lain. Lain ka hayang maneh. Eta mah tapi kakuatan gaib anu nyanding ka dirina kitu. Sok saksian kumarane. Ya, buktikeun ke kumaneh duaan. Anu jadi inung bapana. Bener henteu ieu anu diomongkeun ku aing teh anjir. Ali keur sapribadieun ageuh mah geus jang. Percaya kana carita anjang sinangling. Nyai Ibah jeung Jang Udan. Gantang tuwe keur anu acanya ho sahaja ka sinangling mah moal wae kapercaya kana carita dana mun cacan mabuk deui kitu. Lalu sehingga munyi ulis galwa tujuh kamar nanti waka aku masih ke belakang kajaka sinangling. Masa bagi aku masih pagi-pagi itu ngomong lah. Ada kia jangan aku masih pagi-pagi itu. Ya kak aing bakal ngajakan sasalaman ta si ulis teh ki. Gaib anu nyanding kadirina si ulis bakal nguji karena kekuatan aing anjir. Dan palengan si Eulis bakal panas tiba-tiba di sini. Jadi mun sasalaman jeung aing teh, kokon aing rek sina tutung anjir. Tapi, eta mah cana naon. Aya kene kekuatan anu luwih hebat anjir. Kitu ki euy. Waduh. Wengi yo agul bisa diimbangan eta kekuatan panas teh. Sia, kamu leungeun jahil angling lebih keun gatutung mah. Wah, kira-kira anak bakal bisa limbangan gitu, Jang. Duh, nah aku mah atuh buat kalaka bakal gitu gedingan eta tindakan anak Ece teh jaka sinangling. Duh, buat kalaka boga karep hayang nyelakakeun ka urang kubaran. Nah, jadi Ece jeung si Akang kudu kumaha kita jaka sinangling. Nyameungeus we maraneh duaan mah carici ngajedog deuleukeun we aing. Geus jadi urusan aing eta mah ceuk. Heuda maneh duaan moal bagung naon-naon baeuna oge. Lumatak Iwati neuleukeun, neuleukeun aing lungubaranana cek aing oge anjir. Nya Eceu mah karikumaha jaka sinangling we ah. Memang bener Eceu jeung si Akang na rek bisa ngarti kumaha ngeunaan urusan anu kitu mah jaka sinangling. Akang geus sarua ieu teh Jang. Sarua kumaha Kang Udan? Sarua urusan nu seperti gitu mah rek masakan we ka jaka sinangling. Mudah-mudahan we jaka sinangling bisa ngungkulan gaib anu sumaling ka dina bunanak. Pugu eta mah memang geus bagian jaka sinangling ni Akang mah nya ge salah ku babana teu bisa kumaha-kumaha gitu ja. Heuh cek aing ge geus jadi urusan jeung tanggung jawab aing eta mah anjir. Tapi aing sorangan ge can bisa mastikeun bakal mampu. Bakal mampu. Moal kitu ngalawanan kakuatan si dukun gejol teh ya kitu anjir. Mun aing nepikeun ka nya geus pasti eta mah kitu ah, aing bakal modar. Terus si Eulis ge sarua bakal milu jadi korban. Sakadeung deui si Eulis kaluar teh ka mana yeuh yeuh yeuh. Caritaan jaka sinangling teh tela jadi kanyataan. Sanggeus ngomong kitu langsung harita waktosna seueur.